إذن بقى مخالفات للحوادث قيامه بنفسه وحدانية قدرة إرادة علم حياة سما بصر كلام قادرا مريدا عالما حيا سميعا بصيرا متكلما عدم هرسانا ممثلا للحوادث احتياج تعدد عجز وكراهة جهل موت صمم يبكم كونه عجزا كارها جاهلا ميتا أصم أما أبكم إن صديق أمانة تبليغ فأعطانا كذب خيانات كدمام بلادا أري أقايد الإيمان 50 كيقينان كنيوكن سنيان مناكو جامع بريمان 20 صفاتنا wajib ayat di Allah na 20 numuhalna nujadi lalawanana sifat nujadizna hiji jumlah 40 hak Allah nu suci terasa ditambah dari opat nu wajib dirusul opat nu muhal dirusul nu jaizna hiji ungkul jumlah salapan nu nyusul jadi 41 tambah salapan berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat irada ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman ayah belanggeng beda jeng kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hiji na sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna nadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nuningali nu dadau jadi sadayana nu wajibna 20 adam hurusana mu masalah lil hawadis ihtiyaj ta'adud ajz wa karoha jahal maut samam yumbukmu
كونه عجزا كارها جاهلا ميتا أصم أعمى أبكام وهانيا رخصة سرقا رجم أنيار بطوكنا tempat yang butuhkan mengayakan bimbilangan zatna sifatna serendah mena apes kapaksa bodoh maut torekolonga pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh mau torek lolong jempirna wenang di Allah na midamal barangmu mungkin taya anu wajib bidamal barangmu mungkin sidik amanah tablik فطنا كذب خيانات كدما بلادا بنر كبرجايا ندوغي كن رجن بنتر بهم تدرا جن يمبوت كن تربودنا ونان برسولنا sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna